Ikutlah engkau denganku. Ter, dengarkanlah. Or hideung. Lebar aing geus bodas kieu. Wah, itu naon euy? Tunung kumaha? Bawa ah. Usaha ieu aing jadi ieu. Jual ah, lumayan. Pengen meuli sop buah. Oh, si koplok sa eta nu latihan di dinya. Sopan pis. Aya bar jiga aya barudak tuh mah euy. Sudah aya motorna. Samperkeun ah. Nyanyi nyanyi. Sudah naon euy abang teh. Wih, les kitu mah emang kakara puasa 3 poe ge. Teu kuat bos aku ieu mah. Lah, ada nyanyikeun ieu ini kan lagu naon? Lagu Tiara, Tiara, Tiara. Tiara. Hah? Tiara. Oh, sok siap, siap. Zaman persekolahan. Terlarang ya. Kok bang, ieu. Wah, itu mah gitaran. Di mana sih mana? Ya geus ngalatunun ti nu mah urang. Kunci mana mah? Ah, emang sih kan gelo di payung ya kieu. Aya eta bisi eta hideung lebar geus bodas. Bisi arek bodas naon sih. Arek ngasaan kok. Naon sana di mana? Amis teu? Amis asli ajaran we kok bisa percaya mah. Lebar. Nu urang teh kadieu kan mana ieu? Topik itu curiga menang naon panewanya di mana? Cek mah urang na kadieu ke saware cenah kuatir bisi teu boga dahar. Ajaran we. Amis teh. Kalau ti kieu tuh namanya. Nya kan nu leutik mah pasti ngeunah. Asum. Sok ajaran. Lebok ah, ada ayeuna teh bulan puasa gawean. Kurang nangkil nya. Coba naon lah. Aing ieu bener kancil amis. Benar urang mah. Pokoknya ajaran. Kuat mah ajaran. Cobaan. Sok. Iya ieu. Naon amis ini. Nya, ngeunah nya. Komo teu puasa mah. Hah? Poho molon. Poho, puasa goblok teh. Kebok ah. Ini sih jadi apa? Oh, si kancil anjir. Aduh, aing kumaha euy jadi batal puasa meureun. Bal da poho nya. Cek ustad ge lamun poho mah teu batal. Henteu ari poho mah kitu. Sing sababoko ge gitu. Aduh, aing. Awas balik.